Raya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Orang kahirupan di alam nyata anu gaib, terlepas dina ayana alam anu gaib, malar jadi hiburan sarta pikeun mager diri, sangkan jejem panceg kaimanan. Kiwari, urang Bandungan pedaran carita anyar, Getih Iblis. Getih Iblis. Garapan Dora-Dori di 80,5 FM. Wilujeng ngadangkeun. Dekat catur di jalanan harita Mang Otes jeng tatang tepi ke tempat anu dituju. Kadatanganana dibagiakeun ku Mamah Ani. Kituna teh lantaran Ihsan Rapi jeng Ayah Agus mah keur kaluar aya perlu heula ari make mobil. Dari ukina kursi anu aya di ruang tamu harita Mang Otes langsung muka obrolanana. Alah, punten we tos kumawantun sen. Tos kumawantun dongkap ka dieu eta nen. Manawi teu pisan kantos ngobrol ka nen. Sumuhun emang teh Mang Otes teh. Atuh ieu pun alo tatang tamrin kitu. Kumaha kantos nyarios kitu teu pisan muhun tuang putra ka nen. Ah, iya Mang Otes teh. Mohon Isan teh kantos ngobrol ka abdi. Tepang sarang emang bari masukeun undangan pernikahan Bintang teh ya upami tepat mah nya. Sumuhun. Leres pas pisan memang kitu, Nen. Dupi teh pisan ayeuna tos aya di Bandung kitu, Nen. Pun anak tos dua dinten di Bandung, Mang. Ayeuna nuju ka luar heula sarang pun lancik, aya periode biasa we ngontrol teu da. Malami ge. Ya sakitab ge uih. Dato si Tata diangkatna teh mang kedupi eta rinjanis anu bade nikah ka Bintang teh tersami kitu hubungan teh mang. Numawi ka eta hubungan anu cepat dan kilat men. Henteu kantos dua sasi ya teu kantos dua sasi sasi acan si Bintang langsung menentukan sikap keukeuh palay enggal nikah ka rinjanis kitu nen. Eta da kitu teh ya, Nen. Ah, sepuhna teh Bintang geus salesna mah kirang panuju. Nah, kirang panuju kumaha ari Mang? Sumuhun kirang panujuna teh margi teh Bintang anu janten putrana henteu acan tiasa neuleuman pribadi masing-masing gitu, Nen. Tos langsung menentukan sikap keukeuh palay nikah ka rinjanis. Muhun janis gitu, nenehna mah. Oh, jantan kitu kirang panuju pangitan sepuhna Bintang mahnya. Kedupi iya Kang Tatang. Kang Tatang pang sarang Bintang kitu di janis. Mamah Ani ngareret ka Tatang anu direret harita ngawalon. Kang Tos tepang mah namung teu acan ari ngobrol mah. Da ari akang mah kewe jujub jajab ka hapun paman kitu. Ajeng ngabujeng ka itu ka dieu teh da. Tara sareng anu sane sareng abdi we kitu. Memang da sakedahna ari sasarengan mah atuh. Mun eta we Mang Otes mah masih keneh kiat dibonceng kana motor geningan mah. Padahal ti Tanjung Sari ka Bandung teh lumayan tebih. Memang lumayan tebih, Nen. Namun da kumaha atuh aya paripaos jauh hamo burung dijugjug. Anggang hamu burung diteang gitu, Nen.
Atuh langkung nanti eta memang emang teh hoyong tepang sareng cep Ihsan Rapi gitu sasalawana aya Paryogi ka Tuang Putra gitu nya antos wae atulah kitu deui cing sabar ya ke uih deui ka masalah bintang sareng Janis ya teh mang mohon ari abdi mah panasaran wae ya teh wireh bintang teh kantos sesobatan sareng pun anak atos nuju SMP dupi bintang kunaon atuh lulus di SMA teh henteu diteraskeun kuliah mang buat kala kamilih nikah geningan nu mah we nya kitu teh ya nen mohon da ari emang mah apan damal disepuhna teh bintang teh janten terang lah karena sagala sesuatu di keluarga Pak Obay ramana teh bintang gitu nen ari kapalai sepuhna mah teras kuliah teh bintang teh. Namun begitu tepang sarang gadis anu jenengan Janis teh ya, Nen. Da langsung jatuh cintrong atuh. Opat kali pendak kabungbulangan. Terus langsung balaka kasepuhna. Malihan mang minangka anu perantaranya nyareos ka sepuhna Cep Bintang teh. Mohon da Cep Bintang curhat teh ka mang wae kitu, Nen. Tos kitu ngalamar muhun tunangan. Langsung ditangtoskeun pernikahanana ngeunaan biaya ti kawin tunangan dugikeun ka pernikahan sadayana ditangkes ku pihak keluarga pamaget muhun ku sepuhna Cep Bintang gitu Nen. Nah kunaon bae tiasa kitu geuningan mang apan anu kagungan hadas mah apan pihak keluarga Janis dari kedah nama dua keluarga teh tiasa saling bantos gitu henteu dugikeun ka ditangkes sareupina ku sapihak mah. Bunda, ilaharna mah yang kedah kitu, Nen. Namun bade kumaha deui da satiap kaputusan teh memang aya di Janis gitu, Nen. Atuh Cep Bintang kitu disepuhna teu aya anu tiasa nolah karena keputusan ti Janis. Janten anu kagungan peran teh Janis we nyalira nya mang nya. Dupi eta sepuna Janis kumaha sikapna ku ayeuna tindakan anu janten putrana sapertos kitu teh mang? Nu mah wibawa sepuna Janis kitu di Cep Bintang, Nen. Tidak berdaya ku sikap sareng tindakan Janis mah. Komo sepuna Cep Bintang mah tiasa disebatkeun KO, Nen, upami dina tinju mah. Mang Otis mah make jeung KO sagarupa Nah kumaha kitu pangna mangnya nyaurkeun kitu teh mang? Margi dina satiap ngariung oge gitu Nen. Cep Bintang mah senantiasa selalu menyatakan langkung saya milih bunuh diri sorna teh. Upami henteu tiasa nikah ka Janis. Kitu na teh dipayundeun sepuhna. Teras Janis ge aya hadir dina riungan. Mangga we galih ku sairan Nen. Apan eta mah sami sareng KHO Nen. Atuh sepuna Cep Bintang teh janten lemah teu aya posisi tawar kanggo sepuna Cep Bintang mah. Sementara Janis aya di atas angin. Bener teu Tang? Nya bener-bener. Janten ari cek Akang mah eta sepuna Cep Bintang teh tiasa disebatkeun menjadikan mati kutu we Nen. Tah eta kajan teh teras dimanfaatkeun ku Janis. Alhasil tina lumang sula pernikahan teh toko sentral nama aya di Janis gitu Nen. Mamah Ani ngahulang sakedeung siga anu keur mikir. Neuteup ka Mang Oces terus kedal di lisan. Ari mana we teh aya masalah sapertos kitu Mang. Upami kitu mah atuh sepuna Bintang teh kaetang tertekan panginten nyarangnya. Ari sagarupina diatur ku Janis mah. Bet asa nemean abdi mah menakan ka jantan anu sapertos kitu mah mang. Nu mawi kitu Nen. Sami bet mangge anu tos sake ka koltanana. Neme menakan aya kasus anu sapertos kieu mah kitu Nen. Tah Ibu Ramana Janis ge sami janten ya jangan tekap Nen. Mohon janten kateken gitu talah. Janten tekanan batin oge. Ku sikap sarang tindakan anu jantan putana teh. Nah tertekan kumaha kitu mang? Mun da eta Janis teh ka Kang Uman sarang Nyi Eda anu jantan sepuhna tos teu dianggap sepuh sigana teh. Hah,
Atanapi upami nganasehatan. Terus tadi anggap gitu, Nen. Pokoknya mah tos tadi ajenan we ku janis mah. Apaan mengeluh ka Mang Oge eta sepuna janis teh. Tak janten masalah ieu pisan anu hoyong diobrolkeun ka Cep Ihsan teh gitu, Nen. Margi eta janis teh jelas sanes geus biasa-biasa, Nen. Intina mah Mang teh bade neda wawengan we ka Cep Ihsan gitu. Bilih ada sesuatu hal anu misteri anu berhubungan sareng dunia supranatural gitu, Nen. Mang Oces mah sok rupi-rupi wae ari teun teh ah. Pun anak mah sanes jalmi tiasa atanapi paranormal atuh, Mang. Teu acan aya pengalaman ari kedah masian wawengan atanapi menyikapi masalah anu sapertos kitu mah. Ari sangat Mang mah teu kitu, Nen. Margi ari ngeunaan perilmuan mah teu tiasa diukur ku umur, teu tiasa dibatas ku usia. Naon margina? Margi aya kalana sanaos tos sepuh namung tiasana mung saukur baceprot. Muhun sapertos Mang contohna mah kitu. Namung aya oge anu masih keneh murang kali kagungan kelebihan anu sok disebat indigo tea. Sorna mah, Nen. Mohon dah Ihsan mah pun anak sanes pemuda anu indigo atuh, Mang. Memang teu kalebet indigo atuh, Neng. Namung tuang raka mohon saroge, Nen. Apan ka Cep Ihsan teh miwarang parencangan paranormal anu jenengan Mas Surono angkat ka Cianjur. Nyaeta kanggo menetralisir aura negatif anu aya di bumi nu digaleh ku wargina, Nen. Mang Oces geningan uninga. Semun apaan Cep Ihsan waktu sepang sarang Mang teh apaan ngobrol ngeunaan agenda acara ngabujeng ka Cianjur, Nen. Jantan Mang ge terang kitu tah. Katambih Mang ge kenging wawengan ti seorang paranormal anu tos profesional lelahna teh Bang Roy urang Jakarta gitu, Nen. Alhasil penerawanganana Cep Ihsan teh sanes pemuda biasa, Nen. Namun memiliki kemampuan nu aya hubungana sareng dunia supranatural, Nen. Itulah anu menjadikan dorongan Mang ngabujeng ka dieu hoyong tepang sareng Cep Ihsan teh kitu, Nen. Ya, cenah ku Mang eta mah, Mang. Engke nyarios wae ka pun anak. Mung ari abdi mah masih kena acan ngartos ieu teh, Mang. Naon margina Mang dugikeun ka aya emutan janis teh ka etang gadis anu aya hubungana sareng hal anu misteri, Mang. Margi kieu, Nen nya. Mun ieu mah kasaksian ku Mang kitu. Malihan sanes Mang Wungkul dalah ti kawit Cep Bintang kitu deui Ibu Ramana atuh Kang Uman sarang nyeda sepuna janis. Sami sarang Mang merasakan hal anu aneh kitu, Nen. Nah, anu aneh kumaha kitu, Mang? Mun upami janis tos muncereng sorot panuna teh, Nen, janten semu anu hurung anu bantrok paneuteup jeung janis langsung ngarempod hatena kaeunteupan ku rasa kasieun kitu, Nen. Lumawi henteu aya anu tiasa ngabantah karena setiap caritana rin janis mah alias janis teh gitu, Nen. Dina kayaan keur kitu harita daratang ayah Agus jeung Ihsan muru ka ruang tamu. Mamah Ani ngareret ka ayah Agus jeung Ihsan bari terus nyarita. Ihsan mah kantos sepang sareng Mang Oces nya. Oge aya mah nami ayeuna ya. Ayeuna nepang ka dieu diserangan ku Kang Tatang wargina aya. Aya kaparogan ka Ihsan saurna mah. Mang Oces jeung Tatang langtung bari terus sasalaman jeung ayah Agus katut Ihsan anu harita terus dariuk dina kursi. Mang Oces netep ka ayah Agus bari terus nyarita. Aduh, punten euy aden ye. Mang tos kumawantu nepangan ka dieu ieu teh. Namanya ge tos ngobrol sareng Nen, muhun tuang garwa gitu. Janten ngarewong ye Mang teh. Margi hoyong tepang sareng Cep Ihsan gitu. Aya periogi ka tuang putra ieu teh, Den. Oh nya. Teu sawios atuh, Mang. Abdi teh name tos kaluarga sareng Ihsan aya kaperiogian sakedap, Mang.
Mohon mangga we aya pergi ka pun anak mah. Sok obrol we atuh sareng Ihsan, ke abdi mah aya badan teu keneh sareng pun bojo ieu teh. Semuhun punten we ieu. Mang janten karewang faktos ieu teh Den. Henteu. Teu karewang, Bang. San, ayah jeung mamah aya obrolkeun heula anu sejen nya. Sok we lah sing jongjon ya. Ayah Agus ngareret ka Ihsan anu direret terus ka walon. Ya, mohon mangga ayah. Mamah Ani bari cangkat nangtung tina kursina nyarita ditujukeun ka Mang Oces. Abdi ge aya badan teu keneh sareng pun lancek, Mang. Janten sok we lah langsung eh mah nyarios ka pun anak ya. mangga. Hatur nuhun, Den. Hatur nuhun, Den. Geus kitu mah ayah Agus jeung Mamah Ani maluru ka ruangan tengah. Nu aya di ruang tamu teh jadi tiluan Ihsan Rapi ngabagikeun panuntepna ka Mang Oces jeung Tatang bari terus carita. Abdi bade langsung we tumaros ka Mang ieu teh. Kumaha bade aya perlu ginaon Mang teh, Mang? Katingalina ku abdi mah meni sapertos anu serius kieu geuningan. Memang serius encep teh mah, Mang Cecep. Margi naon anu bade dicaroskeun ku Mang ka Cep Ihsan dina waktos éna teh memang kaitang serius kitu, Cep. Mali tiasa disebatkeun dua rieus kitu, Cep. Lumawi ku Mang langsung dibujeng ka dieu oge, Cep. Ieu teh aya sababaraha rieus. Namung langkung dipayun hapunten anu kasuhun, Mang tos kumawantu nepangan ka encep. Kitu nate jalaran kadorong ku kaayaan anu memang ya kaetang mendesak darurat ieu teh, Cep. Nah, naon teh ya kitu anu mendesak darurat teh, Mang? Beut asa rareuwas kieu ka bina oge. Semua nu dimaksud ku Mang mendesak darurat teh margi memang sakedap deui pernikahan Cep Bintang sareng Neng Janis teh apan bade lumangsung, Cep. Sementara posisina sepuhna Cep Bintang mah ieu teh aya dina kaayaan posisi anu lemah gitu, Cep. Posisi anu lemah. Nah, lemah kumaha gitu, Mang? Sumuhun lemahna teh margi dina satiap kaputusan anu aya hubungana sareng masalah pernikahan Cep Bintang ka Janis teh sadayana ditangtoskeun teh ku Janis gitu, Cep. Sementara satiap keputusan ti Janis mutlak kedah disetujuan ku sepuhna Cep Bintang. Sok sanaos dina manahna dulungan Emang mah muhun sepuhna Cep Bintang eta keputusan ti Janis teh kaetang teu sapagodos gitu, Cep. Dina hartos henteu satuju dulungan Emang ka eta Janis gitu, muhun eta Bintang nikah ka Janis gitu, Cep. Nah kunaon bae tiasa kitu, Mang? Upami memang kitu kaayaanana kunaon Bintang bet henteu ngiring masihan pandangan atanapi pengertian ka Janis atuh, Mang? Justru itu, Cep Ihsan. Hal inilah yang menjadikan suatu kemelut dina lebet manahna dudungan Emang gitu, Cep. Margi Cep Bintang mah terus terang we tos manut tunduk patuh ka Janis teh, Cep. Sok sanaos Janis bertindak salah oge eda tetap didukung we ku Cep Bintang mah. Kitu nate jalanan bakat ku saking cinta-cintana ka Janis. Ya tiasa disebatkeun cinta mati gitu, Cep. Ya sanaos leres Bintang mika cinta ka Janis teh lepat atuh ari ayat tindakan Janis anu salah tetap didukung ku Janis mama. Kebe atuh ayeuna mah supaya langkung jelas sareng kahartos ku abdi mangga dicaruskeun ku Mang ngeunaan masalah anu disebatkeun ku Mang kemelut tea kitu anu tumbali sareng hubungan Bintang sareng Janis, Mang. Semuhun mangga Cep. Memang kitu pisan maksud Mang ge, Cep. Anu mawi nama bade dijelaskeun sarupina ka Encep kitu. Margi ya masalah teh memang kedah aya jalan keluarna, kedah aya solusina kitu, Cep. Serius kana naon Mang mah? Eta we habatos ku dudungan Emang, Cep. Kalebet oge Cep Bintang. Janten kieu ieu teh, Cep. Cep Ihsan, ya mugi Cep Ihsan mugi kauninga ieu. Harita ku Mang Oces terus dicaritakeun ngeunaan sagarupana ka Cep Ihsan Rapi.
Cimimiti kayaan hubungan Bintang jeung Rinjanis. Kitu deui ngeunaan kayaan sikap caritaan jeung tindakan nu dilakukeun ku Rinjanis. Boh kakolota sorangan, kitu deui ka kulawargana Pa Obay. Kaasup masalah kayaan Rinjanis anu teteh lain gadis biasa. Kabehanana harita dijelaskeun ku Mang Oces. Harita Ihsan Rapi ngabandungan Dariana Keran karena carita Mang Oces. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganana harita Mang Oces terus mungkas caritanana. Canter kitu tah pertelanana mah, Cep. Yang akan wae nama kan Cep. Kumaha jalan keluarna ku ayana eta masalah kitu, Cep. Anu jelas dulungan emang sumuhun sepuhna Cep Bintang mah kagungan anggapan bakal moal leres lah upami dipaksakeun ngarumah tangga oge kitu, Cep. Janten putrana nyaeta Cep Bintang upami dugikeun ka mihukum atawa napi nikah ka Janis kitu. Moal leres lah tos kabayang cangkana oge. Ya panedaya mugi we Cep Ihsan tiasa ngabantos kana ieu masalah kitu, Cep. Ihsan Rapi ngahulang siga nu keur mikir. Ningali Ihsan ngahulang harita Mang Oces terus cerita deui. Punten ya, Cep. Sanes emang berburuk sangka gitu ieu mah. Namun eta gadis anu jenengan Janis teh siga nama kaugan kakuatan dina dirina, Cep. Numawi kalebetana kakuatan anu ngandung misteri anu ya anu aneh we kitu, Cep. Ya mugi bae atuh Cep Ihsan tiasa masihan pitulung supados pamaksa dan dudungan Mang teh tiasa laksana tina kanan kitu, Cep. Nanging hapunten ya, Cep, hapunten, hapunten Mang kumawantun ye. Ihsan neuteup antep ka Mang Oces terus nyarita deui dina sikapna anu tetep tenang. Terus terang rada abot keur abdi mah ieu masalah teh, Mang. Margi abdi sanes kalebet jalmi tiasa atanapi paranormal, Mang. Janten upami ayeuna disuhunkeun bantosan ku Mang, ya abdi ge tangtos we henteu tiasa sembarangan kitu bae ngalakukeun tindakan atanapi masihan jalan kaluar. Kumaha kedah ngaku anu teh ngungkulan ieu kaayaan, Mang? Ku ayeuna kitu ya minangka langkah awal mah abdi kedah tiasa tepangheula sareng Bintang, kitu deui sareng Janis, Mang. Lumawi rarasan eta mah nyangakeun wae kan, Cep. Anu jelas kumang tos didugikeun permasalahanna kan, Cep kitu. Atuh nama Encep nyawurkeun kedah panakeula sareng Cep Bintang kitu di sareng Janis nya langkung sae ari sanga emang mah, Cep. Janten engke upami tos pendak mah ku Encep ge tiasa kauninga. Oge tiasa uninga karena kayaan pribadina Janis kitu, Cep. Anu memang benten sareng gadis-gadis biasa, Cep. Mangga lajengkeun, Cep. Upami dumasar kana carusan ti Mang mah leres. Eta Janis teh memang kaitan gadis anu mibanda kakuatan magis, Mang. Leres. Hartosna kakuatan anu di luar nalar, Mang. Tumali sareng eta abdi henteu acan tiasa nangtoskeun kedah kumaha jalan kaluarna. Anu jelas abdi ayeuna tos terang ngeunaan kayaan dua keluarga nyaeta sepuhna Janis kitu deui sepuhna Bintang aya dina pangaruhna Janis. Leres semua leres kitu teh pisan. Numawi ayeuna mah nyangakeun we kantun kumaha Encep eta mah. Anu jelas kanggo dulungan emang mah kedah diupayakeun kitu, Cep, ah. Kedah diupayakeun Cep Bintang teh ngabolaykeun eta pernikahan gitu, Cep. Margi sakumaha anu tos didugikeun ku Mang tadi, upami dugikeun ka janten ngalaki rabi ngarumah tangga teh, dunungan emang kitu di Cep Bintang sareng emang ge ya tangtos bakal jadi korban tina tingkah sareng tindakan Janis atuh, Cep. Kahartos ku abdi oge alasan eta mah, Mang. Namun sakumaha anu tos disanggemkeun minangka langkah awal mah leres. Abdi kedah pernah kira sareng Bintang kitu di sareng Janis, Mang. Sumuhun. Ya ngiringan we kumaha saena eta mah, Cep.
Tak, ayana ya, iya wargi emang. Muhun, tata oge ya teh badai ayah periogi kacep Ihsan teh. Ihsan nitip katatang baritus nyarita. Nah, ayah kepergian kumak itu emang tatang teh. Coba ceroskin ke abdi kang. Manawi abdi tiasa ngabantos. Upamin sama memang ayah nu kedah dibantos ku abdi kang. Tatang anu harita kagiliran nyarita ka Ihsan Rapi. Janten kieu ieu teh cepisannya. Ari akang mah ieu teh nyuluran pun bibi selesama. Muhun bi cucu katelah nama kitu cep. Dupi masalah nama nyaeta ngeunaan ka bogohna Jang Mamat putrana pun bibi. Eta ka bogohna Jang Mamat teh unggal dinten kasurupan wae di sakolana. Mun da masih kana sakola di SMA cep. Janten pun bibi teh nuju bingung. Kuayana eta kaayaan. Manawi cep Ihsan tiasa ngabantos kana masalah anu nuju ka lapanku pun bibi kitu cep. Ku Kang Tatang wartoskeun wae ka bi cucu. Eta kabogohna Jang Mamat teh ulah sering ngalamun bae kitu. Margi ku sering nanggumbar lamunan ngajadikeun daya pikir sareng perasaan jantan lemah kitu. Antukna anu kumambang dina alam kamanasaran. Ngarasuk baju miraga sukma mangaruhan kana pikiran sareng perasaan Kang. Eta nu ngajantankeun kasurupan teh. Tah rasana eta mah akang ge henteu terang kitu teh bisanya. Mohon naon anu jadi marga lantaran upami kabogohna Jang Mamat unggal dinten umar lamunan kitu. Janten upami kitu mah punya beban masalah pangitanya cepnya. Biasa janten aya masalah di lingkungan keluarga mah. Eh Kang, punten ya Kang, ya Mang. Atuh sawios, sawios, sip, sawios. Anu akhirna eta masalah teh janten beban kana pikiran sareng perasaanana, Kang. Janten kumaha tuh saena? Mohon cara ngalandonganana kitu, Cep. Abdi bade maryogikeun tepang sareng kabogohna Jang Mamat teh, Kang. Mohon da teu tiasa ari di wangwang kieu mah. Kedah pendak sareng jenisna kitu, Kang. Ihsan Rapi jeung Mang Oces katu tatang tiluanana pada uplek kalobrol. Sedengkeun di tempat sejen harita rinjanis masih keneh keur aya di jero kamarna. Keur make baju karek balik mandi. Kituna teh lantaran geus janjian jeung Bintang rek ulin ka Kawah Putih Ciwidey. Ngan dina poe eta mah rinjanis hayang kana mobil disupiran ku Bintang. Harita Rinjanis bari ngeunteung dihareupkeun kaca eunteung anu nempel dina panto lomari pakaian. Harita bari make baju teh Rinjanis ngagerendeng ngomong sorangan. Katingal saya beberapa poe deui aing bakal pangantenan cing Bintang. Keur Bintang mah memang moal nyaho cing teu sadar. Mun kahirupan anu jadi kolotna kitu di jiwana Bintang bakal dikuasai ku si Rinjanis. Sigana mah moal nepikeun ka sabulan oge Bintang geus langsung rangkebong ngalang layung. Moal bisa nahan ngimbangan kakuatan nafsu birahi aing. Anu bakal nyedot sari-sari penting dina badan manehna. Ngajadikeun Bintang bakal jadi ruksak awakna. Can sabulan geus kawas aki-aki ka si Bintang teh. Tapi posisi aing geus kuat. Kekayaan kolota Bintang jadi milik aing. Jadi muliangan deui pemuda sejen anu masih kene seger teh moal kudu hese sabab si Rinjanis geus boga modal. Jero kamar ngadadak aya angin anu ngagelebug.
Mun segninggang di jalma biasa mah tangtu bakal lompat keluar ti jero kamar. Sabab gelebugna angin teh ngadatangkeun bau hangru jeung ngahudang rasa kasieun. Rinjani serancung ceulina ngadenge sora runggayong makhluk gaib. Anu teu weleh marangan jeung ngajaga ka Rinjani. Mun segadenge ku anu sejen mah piraku henteu kabur pangacian. Dinjani, ulah datang deulik ngabejaan, mangka kudu waspada Dinjani. Poe pageto bakal pangih jeung pamuda anu ngaran Ihsan Rapi teh. Gimana tepung jeung eta pemuda? Umat ulah rek ngarasa katarik hate ku eta pemuda Rinjani. Sabab si Ihsan lain pemuda biasa. Manehna boga kakuatan anu henteu bisa dianggap enteng Jani. Engke di mana ngobrol? Ulah nemungkeun kaayaan anu sabenerna. Jani kudu jadi gadis anu lungguh timpuh. Sangkan si Ihsan neundeun rasa simpati ka Rinjani. Ujara kitu mangka si Ihsan anu bakal katarik perhatianna ku Jani. Eta anu kudu diperhatikeun ku Jani. Kumaha kaharti Jani? Kaharti. Jadi anjeun geus teu kudu terus-terusan ngabejaan ka Jani. Sabab geus bisa dipastikeun eueuh dina kamusna. Jani anu bakal katarik hati ku eta pemuda anu ngaran Ihsan. Anu puguh manehna anu bakal katarik hati ka pantang rasa ku Jani. Dan samemeh ngajireut mikat anu ngaran Ihsan. Tetap kudu bintang heula anu jadikeun korban anu munggaran. Bintang anu kudu dikawin. Sangkan sakabeh harta kakayaan jadi milik aing. Mun si bintang geus beak saripati tanagana. Kakara Jani bakal ngajilat mikat pamuda anu ngaran Ihsan teh. Ya benar kudu kitu Rinjani. Kula bakal terus marengan sarta ngajaga Rinjani. Sangkan karep jeung pamaksudan bisa laksana jadi kenyataan. Jadi teu kudu ngarasa rempang ning hareupan kakuatan naon bae oge. Sabab kula runggayong anu bakal ngalawanana pun aya kakuatan anu teu mampu diungkulan ku Rinjani. Ingatkeun kudu meulangkeun korban pamuda teh anu bener-bener masih keneh bujang asli. Anu bakal disisip saripati mangsana dijadikeun korban. Beuki loba anu jadi korban mangka bakal jadi kenyataan. Rinjani urang kahirupan anu abadi moal keuna kupati. Moal aya kakuatan anu mampu ngancurkeun kakuatan anu aya dina diri Rinjani. Kaharti. Kaharti. Jadi Jani si hareupeun pamuda anu ngaran Ihsan mah
kudu bereting seolah-olah gadis anu luhur timpuhnya. Gampang. Gampang urusan akting mah. Bisa kaharti maksud caritaan anjing. Tujuanannya itu supaya anugerah Isan dan rasa simpati ka Janis. Ku Janis maka dilaksanakan Rung Gayung. Syukur. Syukur mun kitu mah Janis. Kula memang kudu ngabejaan. Sababun barangna bisa kejadian Janis anu bakal katarik hate ku eta si Ihsan. Pemuda anu memang mibana rupa kasep sarta tenang dina sikap jeung caritadana. Tapi kaula percaya Rin Janis bakal laksana jadi makhluk anu abadi. Aya sora anu ngagebruk di jero kamar Rin Janis. Tapi Rin Janis mah teu ngarasa kaget. Sokomo mun sieun mah. Eta kaayaan teh geus dianggap biasa keur manehna mah. Rin Janis ngarias beungeut na sakeudeung. Tambah henteu di make make up teuing. Dasana jeung teu make make up ge Rin Janis mah memang geulis. Kulit bersih koneng umyang boga rupa kaning artis. Waktu Rin Janis keluar ti jero kamarna hari tangan ukur aya edah sorangan. Uman mah isuk-isuk keneh oge geus init nepungan Kang Dudung rek init ka Bandung nepungan Ihsan Rapitea. Hari Rin Janis mun ka tepat saterusna diuk dina koresi nungguan bintang nu rek datang nyamper ka manehna. Tapi ninggalin Janis gerek ini dari harita edah nyampeurkeun lantaran waktosna seep. Waktosna baraya cakra geningan waktosna parantos teu nyaka pandeui. Cac, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios. Kubeh.